Masak oreg tempe base hayu abesti ta ieu teh nya si tempena keuretan heula ieu teh keuretan dadu nya tong gede teuing ngeuretanana rada leutik. Terus ieu teh nya si percabe-cabeanana kumbah heula ieu teh ta terus di blender aya bawang beureum bawang bodas ieu teh cengek jeung muncang. Tanu dikeuretanana ieu teh cabe bendot jeung tomat. Tu ieu teh bumbu nu geus manga blenderna besti tu diongsengkeun tah. Tambahan ieu teh bumbu aromatikna ya salam sereh ieu teh laja. Make kayu manis besti saeutik tuh. Geus pecah minyakna mah ieu teh si tempena asupkeun tong poho cayan sing loba nya. Da ieu mah eudeuк banjir. Tah tambahan ku gula beureum ku uyah kaldu penyedap jeung ladaku. Tong poho kecapannya besti tuh. Geus kieu mah bae sinah ngaresep bumbuna tah ieu teh si cabena asupkeun. Tomat bawang daun tuh besti ieu teh nya kedeung deui ogenan asak tinggal diparinkeun we besti kana wadah tuh. Geus asak ieu mah besti tuh ngeunah caina oge kuahna oge niloba. Hayu besti nuhun tos nongton videona.